Mucunghul Tina Kalenganana, salah seorang warga Cianjur sukses ngingumang ratus-ratus kelinci anu kapasing kana 11 jenis, boh lokal boh ti nagara deungeun. Samalah ngereuyehna usaha ngingu kelinci mampu ngasilkeun bati anu nyugemakeun pikeun dirina, tepi ka Mang Cuta-Cuta. Nya kawas kitu kelinci anu diingu di leuleuwek Cianjur. Aya anu buluna kandel tepi ka nutupan panon atawa ceulina anu panjang ngagantung tepi ka panona pulas beureum eujeuy. Di eta tempat 500 kelenci diingu dina mangpirang jenis anu beda, boh lokal boh ti nagara deungeun. Mimitina mucunghul tina kalangenan sarta ilu biung dina komunitas anu migandrung sato inguan, Ruli Alpazari warga Kelurahan Sawah Gede, Kecamatan Cianjur Kota, Kabupaten Cianjur, mimiti ngereuyeuh usaha tisaprak 3 tahun katompernakeun. Ruli anu sapopoena digawe minangka staf keuangan di salah seji instansi pamarentah, mimiti nemuweukeun peternakan kelenci di buruan imahna. Samemehna dirina diajar ngingu tepi ka milih indukan anu hade, tepi ka antukna jumlah kelenci inguanana beuki nambahan. Kalawan bekel pangaweruh ti anggota komunitas sejena, Ruli antuk namaham prak-prakan maraban, ngajaga kesehatan sarta meresihan kandang kelenci. Kiwari eta peternakan jadi salah saji puseur dagang kelenci panggedena di Sakuliah Kabupaten Cianjur. Samalah Ruli mampu nyangking bati tepi ka mang puluh-puluh juta tina ngingu kelenci. Sokomo kelencina payu dijarwal tepi ka mang pirang kota di Sakuliah Indonesia, lain ukur di leuleuwek Cianjur. Ini yang paling digemari itu jenis Fujiluf sama English Angora. Itu dari daerah mana pasti? Kalau English Angora itu dari Inggris, Pak. Dari Inggris, ya. Dari, kalau Fujiluf itu kebetulan aslinya itu dari titisan dari American Fujiluf gitu, Pak. American Fujiluf cuman dikembangkan di Indonesia, jadi kelinci Indonesia yang beras dari luar. Nya kawas kitu dua jenis kelinci impor anu rea disaliar ku masyarakat, nyaeta Angora Turtalop anu boga karakteristik khusus. Kelinci Angora anu asal nati Inggris, buluna lembut turta kandel, kalawan tumuhna bulu tepi ka 2,5 cm per bulan. Angora anu gede biasana beratna tepi ka 2,7 kilo. Ari kelinci jenis lop boga awak anu lingsik, bulu gede sarta panon hideung. Bebedaan sejena jeung jenis kelinci anu lian nyaeta bentuk ceulina anu panjang, gede turta ngagantung. Eta ceuli jenis lop teh bisa sapanjang 63 tepi ka 75 cm kalawan ujung ceuli anu buleun. Lian ti kitu kelinci jenis sejena ge kawilang unik, kawas jenis Rex anu boga kombinasi pulas bulu sarta Flemish Giant anu awakna gede. Harga teh kelinci teh beda-beda ti mimiti 150.000 tapi ka 1,5 juta hijina. Samalah murnina garis keturunan atau persilangan jenis bisa mengaruhan harga jual kelinci. Heri Setiawan, Bandung TV.